Kapan urang geus pepegatan jeung makhluk, maksudna ka Allah. Pepegatan jeung dunia, maksud ka Allah. Pepegatan jeung nafsu, maksud ka Allah. Pepegatan jeung setan, maksud ka Allah. Kuari opat perkara geus pegat nu aya Gusti Allah. Sarua jeung urang teh manunggal jeung Gusti Allah. Eta bahasa sompral, teu meunang teh ngabahasakeun kitu lamun lain keur ngaji. Sebab naon? Allah mah khalik, urang mah makhluk, manya urang makhluk manunggal jeung khalik. Ngan eueuh deui bahasa iwal ti kitu. Hese ngabahasakeunana. Urang jeung Allah ngahiji teu bisa aja, urang mah makhluk, Allah mah khalik. Ngan gambaranana heula gambaran. Nu mantak ente ulah waka nyaritakeun heulana. Kos kitu teh hese eta mah. Nu kebahasana mata urang, mata Allah, denge urang, denge Allah. Atuh da kumaha pan urang makhluk. Oh kieu, lantaran tadi geus dipegatkeun tet urang kataekan nu naekeunana Gusti Allah. Nu aya Allah seakan-akan seakan-akan ieu diri urang teh dipinuhan ku Gusti Allah, atupan Allah maha sagala-galana. Atuh kadege bae jeung kadeuleu bae aya Allahan di diri urang sakumaha sedakok. Naon eta nu aya di kantong? Ma fi jubati illallah. Eueuh nanaon di jubah kulama angin Allah. Eta kan bahasa teh bahasa ahli marifat nu geus usul ka Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza auda'a ma fihi agoma, maka tatkala nitipkeun ya Allah ing barang kang tetep ing dalem hal maka netep ya Allah, fala yatma'u fi dawami, maka ora dana kapengin ya si wong ing dalem langgenge ya emak. Balistagna billah, balik dah ngeprisugihi wong ing Allah an kulli syai'in saking saban-saban syai', falaisa yugnika anhu syai'un, ka oranana kalakuan iku nyugihkeun ing sira saking Allah apa sawiji-wiji. Wa fil hikami, lan iku tetep ing dalam kitab hikam utawi lafaz, la tatlubanna baqa'al waridati bada'an busitat anwaruha wa udi'at asraruha. Aja nyupri temenan sira ing tetep sakahe cahaya kang tumaka ing dalam jero ati, dalam sausena yen tah den babarkeun apa pirang-pirang cahayane waridat, lan den titipaken apa pirang-pirang rahasia he waridat. Falaka fillahi, maka ikut tetep kadu ya Allah ing dalam, maka ikut tetep kadu sira ing dalam Allah, ghaniyun utawi kang sugih an kulli syai'in saking saban-saban suwiji-wiji. Walaysa yugnika anhu syai'un, lan oranana kalakuan iku nyugihakeun ka ing sira saking Allah apa suwiji-wiji. Mantap kai geus masantren mah kakarak dibaca bae ge geus ngarti. Geus nyaho nya, oh nya, oh nya, dina teu ngarti ge pura-pura ngarti bae, oh nya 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 nya. Abi anu teu masantren mah pan bo sakumaha monyet ngagugulung kalapa. Ah teu nyaho ka kaler kaki lantak ge marondok atuh. Akun Abdullah maka sira iku hamba Allah bila ilatin kalawan ora elat. Wala takun abdal halil fani, lan aja ana sira iku hamba hal kang rusak. La yugni kang ora nyugu nyugihkeun ya halul fani. Wa mana isyiqaqihi indahum, lan utamana isyiqaqe ya hal indahum ing dalam mungguh sufiyah di luhur, talabuhu iku nyupri hal, wastijlabuhu lan amri narik-narik hal, sababin kadue sabab, yuharriku kang ngarobahaken ya sababu ing hal, kama taqaddama kaya barang kang geus narima dingin ya ma. Wabillahi at-taufiq, lan iku tetep kalawan Allah utai pitulung atau pangropea. Urang ngaji geus luhur jasa ieu, geus jaradi wali. Datang ka hal pohara ditata hirup teh mimiti zohir nama ke syariat. Kuari ditata batin teh maka thariqah ilmu tasawuf datang kuari karena hakikat syariat tarekat hakikat. Syariat jangan rarapih zohir, berangkat urang menuju hakikat melalui thariqah tasawuf ngaranna sesuai jeung petunjuk guru. Di mana akur bae sakumaha wudu kudu boga guru besi salah ke kaleungeun heula kakara kabeungeut, kasuku heula kakara kana ceuli, pan bakal disengseri rapihan wudu salat narapihan beres urang ngararapih batin. Di mana-mana aya guru zohir, aya guru batin, aya dokter zohir, aya dokter batin, sarua bae. Geus atuh aya guru-guruna, aya dokter-dokterna. Balanja ge sarua bae aya paranti-parantina. Urang dek meuli gula ka toko gula, dek meuli cabe ka pasar ka toko cabe, disebut galen toko warung. Urang dek meuli ban teu bisa ka toko cabe, kudu ka toko ban bae. Jadi aya paranti-parantina. Geus teu saliru engkena. Beres zohirna diaji di pondok pasantren aya nu 15 tahun, aya nu 12 tahun. Bari ngabeberes batin kakarak mengenal we hungkul. Kuari mah prak berangkat lantaran geus aya anu nungtun. Mulai kuari ngabeberes batin terus we sakumaha tadi. Pepegatan empat perkara, hiji pepegatan jeung makhluk, dua pepegatan jeung dunia, tilu pepegatan jeung nafsu, opat pepegatan jeung setan. Eta bae nu dimaksud ku ilmu thariqah teh dek usul ka Allah, awaikna gangguanana opat. Geus moal aya jelema nu suluk boga jaringan-jaringan lantaran eta mah gangguan usul ka Allah. Ulah aya di jero hate salian Allah, ulah aya sasahan di jero hate teh, ulah ta'aluk, ulah bergantung ke atasan, bergantung ke bawahan, bergantung ke jelema, bergantung ka nu boga jabatan, ulah Allah bae. Mergaduana pepegatan jeung dunia, ulah dijadikan sandaran dunia. Sakumaha cek Sufyan Suri, kula ti mimiti berangkat belajar ilmu mawa duit 500 dinar gede. Jang kebutuhan dahar kula, nginum kula, jeung jang kebutuhan belajar, meuli kitab, meuli pena, meuli mangsi, sasesana dicekel ku kula. Sanggeusna kula berangkat belajar terus meniti ilmu ma'rifat usul ilallah. Sapoe ku kula dibikeun kabeh ulama embung bogana naon. Kuari teu bogana naon sehingga anjeunna nyaritakeun law kanatis sama'u hadidan, lamun langit ieu jadi besi, wal ardu sokhratan, bumi jadi batu, langit jadi besi teu nurunkeun hujan, bumi jadi batu teu pernah ngajadikeun naon. Kemudian kaula tatagenan karena rizki kula di bumi, kula mah termasuk kufur cek maneh. Tetep moal robah kula mah hujan henteu naon, langit deuk ngahujanan henteukeun, bumi deuk ngajadikeun jajadian atawa henteu, kula mah moal robah menta ka Gusti Allah, sebab bagian kula mah moal ku batur, bagian batur moal ku kula. Geus anggeus dibagi ku Gusti Allah, anak geus anggeus kula mah moal sabakatul hiber-hiber acan kudu neangan lantaran geus diatur ku Gusti Allah. Coba belajar orang kos kitu. Cicing bae di imah. Sapoe dua poe pemajikan ngomong. Mulai pemajikan guys. Waduh. Saminggu mah geus pepeta bae pemajikan deuk balik. Tas geus diasup-asupeun baju ka atas. Geus 2 minggu mah geus teu bebeja deui ka urang geus di imah bapa urang. Tanya kunaon deui lah, boga salaki dul. Ha, teu daek di teu daek usaha, teu daek digawe ngedul, teu hayang aing boga boga salaki kos kitu. Geus. Urang mah kos kitu tanu mantak boga pamajikanana kudu akur jeung urang. Ulah datang ka teu akur. Kudu akur bae ka moal ka mana moal lah, geus lah ade ge lah, geus teu kudu ka mana. Kakak moal ngojek bae moal lah geus aya aya heula lah Kak, geus aya aya bae lah, geus hese-hese eta. Nah. Kakak moal ka pasar ke moal lah sararang geus teu kudu ka ngojek teu kudu ka pasar teu kudu geus aya aya bae bang urang kuru-kuru geus masalah geus. Sia mah ngomong kitu atuh geus hayu bae urang ari ibadah bae geus ka pangeran tah. Ngeunaheun tah mun aya pamajikan kitu tah. Ngeunaheun jasa ya Allah ya Rabb. Ka eueuh bea sih urang paruasa bae. Heulah urang puasa yuk, puasa bae. Akur lah puasa bae. Maghrib lah eueuh nanaon ka ieu buka urang nanaon cai-cai geus lah cai bae di uyahan. Geus beres. Ngeunah tah boga pamajikan. Disebut ngomong doang. Neangan sia kos kitu coba. Datang ke Madrid manggil moal coba. Ararese. Insyaallah irik ibadah ka Allah teh. Kadang-kadang pemajikan jadi gangguan, kadang-kadang anak jadi gangguan. Urang mandek geh kudu pepeta urang ti kuari siapkeun boga pemajikanana. Aduh, cenah pugu nu di imah mah geus marah bae. Lamun marah bae tinggal kumaha tah urang tah. Asal cenah kula moal bisa ibadah moal kos kitu mah. Dah dina teu boga pamajikan geus sia mah emang moal bisa ieu ibadah kos kitu. Banding boga pamajikan lah tuh. Hese ieu mah urusan kos kieu mah. Lantaran ieu mah taktik pribadi. Jageninganan batur ge baroga pamajikan ja bisa. Atuh kapan ai Tuan Syekh Abdul Qadir anakna 90. Atuh berarti pan boga pamajikan loba eta. Nya loba teu kahalangan biasa bae jadi wali. Ai urang boga hiji ge ku hese degung-degungkeun bae hulu urang. Ya apa loba pamajikan opat. Maot hiji ganti, maot deui ganti deui, maot deui jadi teu pernah teu opat kana pamajikanana. Jadi wali kutub deui. Urang boga hiji ge puyeng. Berarti saha nu salah tah? Kuduna mah kieu urang nekat ye, boga pamajikan puyeng, piceun neangan deui aing. Satungtung can kapanggih, ayuh bae heulana. Tolak deui, kawin deui, tolak deui, lain ibadah, mikiran kos kitu bae. Aduh, rese jasa. Ieu mah geus dibalikeun bae ka Gusti Allah, jabatur ge baroga pamajikan geuning jadi wali. Jadi kutub malah mah. Ah, jahate atuh. Nu ngobrol jeung pamajikan mah sungut, hate mah jeung Allah. Bisa, aduh Allah alam. Ya ngomong doang. Kitu we pokona heulanan. Oh. Kebal-kebal mah bisa. Sebab dipraktekkeunana ulah waka ka pamajikan kadahar. Ulah waka puasa dahar bae. Puasa ge teu ka Allah mah jang naon dahar bae dahar. Jadi teh pas rahasia masing-masing begitu dahar tah. Urang di hareupeun meja teu kadeuleupan ku batur dunya hongan Allah. Gusti awak abdi dana belan Gusti dibere kuat teh ku Gusti di mana dahar nu rek di dahar ku abdi ieu teh dadamalan Gusti ku Gusti dihalalkeun dititah ku Gusti kulu wasyrabu wala tusrifu. Abdi rek dahar sesuai jeung parentah Gusti sababna secara adat jang watan awak jang ibadah ka Gusti. Oh nu nyaho digigir urang dahar bareng dihareupeun urang dahar bareng tapi hate urang dikajahokeun ku Gusti. Beda sia mah daharna malah gembulan ti batur gembul daharna batur batur nambahnya nambah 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 we biasa lantaran nyana pikiran ka Allah bae poho tilu piring. Oh. Batur mah boga rasa aing mah isin mun gede teuing dahar japan aing mah kiai pan aing mah ustad besi ku batur henteu pajar tasawuf. Ah aing mah deuk setengah piring we padahal kakeletrekan beuteung mah. Isin ku makhluk aing nya mah lantaran ka Allah Gusti jang ibadah asana sapiring mah kurang kuat ya abdi mah. Biasanya ge abdi mah sapiring setengah dek di dua piring jang ka Gusti abdi mah. Jadi geus eueuh di deuleu makhluk teh di deuleu batur neuleukeun ge eta kiai gembul amat ya emang watak tah mah kiaina gembul. Tapi boga pikiran seperti mulyaan eta nu gembul dibandingkeun jeung nu setengah piring kadeuleu ku makhluk. Pikiranana aing beusi teu dikiaikeun, aing beusi teu diustadkeun, aing beusi teu ditasawufkeun. Ke ku batur digembul-gembul isin deuleu tungtungna derajatna tetep nu gembul bakal luhur bae derajatna sebab jana mah dahar ge jang ka Gusti. Ieu mah ye anu setengah bahkan teu dahar-dahar acan kajian teuing aing mah lapar ge nahan bae daripada teu ditasawufkeun ku batur, daripada teu dikiaikeun ku batur, melempem eueuh sinaran. Hate. Mantak geus mending gembul bae. Hese tasawuf teh kos kitu hese jasa. Hese. Mantak ulah katipu ku baju bagus, ulah katipu ku dahar gembul. Sing hade, awas ngamainkeun hate. Mantaknya nama di tempat di meja makan sok kieu we kos nu ngalamun. Ngadahar naon ya ieu teu ngeunah ieu teu ngeunah. Wah lain wali atuh kos kitu mah hawa nafsu ngaranna. Hate. Tah kuari urang geus bisa ketika dahar, ketika mandi, ketika wudu terus geus bisa ke Allah, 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 Allah. Engke ka pamajikan ge kitu bae. Gusti pamajikan teh teh pamajikan abdi lamun teu diwajiban ku abdi pusing nakal nyana. Nu jelas mah abdi ge hayang we deui. Terus jika Allah kebal-kebal bisa, kebal-kebal bisa. Terus be urang teh muter ka Gusti bae, ka Gusti bae segala rupa. Komo keur salat mah dipolkeun dibulidkeun ka Gusti Allah. Mulai urang teu zahirna maka fikih, batin urang maka tasawuf, thariqah ruhna untuk wusul ka Gusti Allah hakikat ngaranna. Begitu geus datang ka hakikat dibere hamer. Urang pindah alam. Dedelean nu ieu neuleuh mah neuleuh tapi dibalik dedelean ieu teh aya deui. Kamaha kakawasaan Gusti. Dedengean nu ieu henteu leungit biasa bae aya ngadegen nu ngan dibalik dedengean ieu aya deui rarasaan dedengean ah kamaha poharaan Gusti. Jadi eta bae serasa sorangan sehingga irung ngisep urang irung teh karasa maha kawasa Gusti. Aya angin aya oksigen nu asup ku urang dihirup udara ku urang teh karasa. Lain karasa angin maha kawasa Gusti, maha loman Gusti, maha murah Gusti. Terus karasa ku urang sugut urang mulai Allahu Akbar nu ku urang diucapkeun jeung kadenge ku ceuli bahasa Allahu Akbar. Dibalik Allahu Akbar aya rasa maha ngagerakeun Gusti teu bisa dibobodongan hese setelah kurang ditafakuran. Moal bisa ngadadak aya jeung teu bisa dihayal. Lamun dihayal lain rasa. Ieu mah aya det net urang aya di alam eta. Kok bisa kitu sih kiai? Kieu. Siapa pan kudu dijelaskeun mah heran aing mah. Atuh kumaha tuh dijelaskeun mah. Dengekeun ku sia. Kita tarik geus ngadengekeun bae. Bangun sia SMS-an jeung saha eta. Kaget mah SMS. Dipareuman ku nyana. Atuh SMS-an. Kaget. Ya. Yeah. Mata urang buka kurang tat neuleuh. Nu kadeuleuh ku mata urang teh ieu teh nu eueuh hahalang. Ketika aya hahalang macet. Jadi berarti dedeleuan mata urang terbatas. Ceuli urang ngadenge suara. Suara-suara nu kadenge ku urang ieu radiusna teh mungkin 10 meter, mungkin 20 meter. Ketika leuwih ti eta geus teu kadenge deui, berarti dedengean urang terbatas. Atuh kitu keneh aambean urang, nu kaambe ku urang sekitar urang bae. Kaambe seungit, kaambe bau, kaambe haseum sekitar urang. Anu di luareun sekitar urang mah 5, 10, 20 meter geus teu kaambe, berarti terbatas. Keterbatasan mata, ceuli, irung jeung sajabana eta teh berarti urang aya di alam sogir. Tarekat mah kos kitu. Oh iya teh alam sogir, alam sogir sebab terbatas. Ku mata kasat, ku ceuli kasat, ku irung kasat, ngaranna alam sogir teteh. Ketika urang zikir ka Gusti Allah, kemudian urang tafakur, urang muraqabah, urang make na zikir khofi, peureum, tahan napas, urang teh kataekan di dinya. Sanggeus kataekan urang teh asup ka alam kabir. Peureum mata urang jeung bentak bakal akur bae, nu kadeuleu terbatas, tapi mata hate urang deng ka kuburan, ka jero kubur, alam mahsyar, alam akhirat, kapanggih jeung bendera Kangjeng Nabi, mizan, jembatan Siratal Mustaqim, alam kabir, euweuh wates wangenna. Euweuh wates wangenna mata hate urang. Dedengean urang, dedengean urang terbatas alam sogir. Ketika urang zikir tahan napas, tek melalui zikir khofi, lelembutan-lelembutan ana diasupkeun, tek aya. Dedengean urang teh teu terbatas. Kadenge ku urang nu aya di Irak, kadenge nu aya di Turki, kadenge nu aya di Yaman. Sakumaha utusan perang nu keur aya di Yaman. Cek Sayyidina Umar, Al-Jabal, Al-Jabal, cak bala tentara, eta mah suara Umar bin Khattab, Amirul Mukminin. Kadenge teh suarana Sayyidina Umar na di Madinah, eta makhluk-makhluk sahabat syariah-syariah aya di Yaman. Cak Sayyidina Umar, Al-Jabal. Sayyidina Umar na neuleuh na lain make mata ieu, tapi make mata hate. Itu ngadenge na lain make ceuli nu ieu, tapi make ceuli nu aya di jero hate. Kadenge Madinah jeung Yaman, kadeuleu Madinah jeung Yaman moal terbatas. Alam kabir ngaranna. Urang teh terus be, terus be mantep ibadah ngan hiji doang, Allah. Kangjeng Nabi liwat ningali dua kuburan, begitu di dua kuburan cek Kangjeng Nabi, ieu dua kuburan yu'adzabani, disiksa, walaysa fi kabirin, lain dosa gede, tetapi ieu ku dosa-dosa anu leutik sabenerna mah tapi jadi gede. Hiji jelema anu kiih henteu sambaek sambarangan kiih teu ngisang ulat alet kana bajuna. Nomor kaduana jelema namimah. Kadeuleu ku Kangjeng Nabi, apa ku mata ieu kadeleuna? Lain mata ieu, ba alam sogir, ku mata ieu. Kok bisa kadeuleu? Geus aya di alam nu eta bakal akur jeung Kangjeng Nabi. Akur jeung Kangjeng Nabi alam eta tak. Komo urang mun nyaritakeun manqobah manakib manakib Tuhan Syekh Abdul Qadir keur nyaritakeun aya di alam nu kabir. Geus jana lulumpatan di alam kabir, oh wates wangenna. Lulumpatan teh bahasana bae, jelemana cicing bae. Kok bisa kos kitu sih? Can kaharti keneh, aing ge teu kaharti. Kieu. Naik seeutik. Kok bisa kos gitu, Kiai? Kieu. Kapan urang geus pepegatan jeung makhluk, maksudna ka Allah. Pepegatan jeung dunia, maksud ka Allah. Pepegatan jeung nafsu, maksud ka Allah. Pepegatan jeung setan, maksud ka Allah. Kuari opat perkara geus pegat, nu aya Gusti Allah. Sarua jeung urang teh manunggal jeung Gusti Allah. Eta bahasa sompral, teu meunang teh ngabahasakeun kitu lamun lain keur ngaji. Sebab naon? Allah mah khalik, urang mah makhluk, manya urang makhluk manunggal jeung khalik. Ngan euweuh deui bahasa iwal ti kitu. Hese ngabahasakeunana. Urang jeung Allah ngahiji teu bisa aja, urang mah makhluk, Allah mah khalik. Ngan gambaranana heula gambaran nu mantak ente ulah waka nyaritakeun heulana. Kos kitu teh hese ta mah. Nu kebahasana mata urang mata Allah, denge urang denge Allah. Atuh da kumaha pan urang makhluk. Oh kieu lantaran tadi geus dipegatkeun tet urang kataekan nu naekeunana Gusti Allah, nu aya Allah seakan-akan seakan-akan ieu diri urang teh dipinuhan ku Gusti Allah atupan Allah maha sagala-galana. Atuh kadege bae jeung kadeuleu bae aya Allahan di diri urang sakumaha sedakok. Naon eta nu aya di kantong? Ma fi jubati ilallah. Eueuh nanaon di jubah kulama angin Allah. Eta kan bahasa teh bahasa ahli marifat nu geus usul ka Gusti Allah. Eta hese geus kos kitu mah tafsiraneun takwilaneun teu meunang ku urang dibahasakeun ku bahasa urang. Sakumaha bahasa hikam idfan wujudaka fi abil khamul. Pendem awak maneh di taneuh anu sepi urang titah ngubur maneh belon teu. Atuh lain kitu bahasana takwilaneun eta mah bahasa nu geus usul ka Gusti Allah. Sarua jeung mun maneh hayang usul ka Gusti Allah, pendem diri maneh. Pendem diri urang teh ulah cacampuran jeung jelema, ieu mah ganti HP malu. Ulah cacampuran jeung dunia, ieu mah proposal malulu. Atuh pegakeun hayang usul ka Gusti Allah mah, idfan wujudaka. Ulah abring-abringan di organisasi, ulah abring-abringan di partai, ulah abring-abringan jadi tim sukses. Sorangan bae heula sukseskeun, ulah nyukseskeun batur. Sorangan sukseskeun, bejakeun teh ka kiai ka Gusti Allah, ulah nyukses-nyukseskeun batur. Ih, kena nyukseskeun sorangan mah oh, duitan. Oh, duit maksudna, duit berarti zikirnya duit. Ngadoana duit berarti. Lelengkahanana duit berarti. Oh, atuh makin jauh ketika memeh jadi kiai mah. Deket jeung Allah barang jadi kiai jadi jauh jeung Allah. Lantaran beki darah reket, hahalang hahalang hahalang. Atuh ku baja tiba heula ge cenah kiai mah dipenta doana. Penta doana mah ngadoa tapi ulah aya maksud lain. Ngadoa mah ka Gusti Allah pangmentakeun mudah-mudahan we si eta teh tah dihasilkeun maksudna Gusti. Janya ada datang ka dieu ku Gusti abdina atuh dijadikeun ku Gusti bisa ngadoana ku Gusti nyanggakeun sadaya-daya mudah-mudahan hasil maksud ulah aya maksud hayang dibere. Ulah aya maksudna naon deuk nyukseskeun mah masalah asal ulah aya kadua teu nyukseskeun. Demi bangsa jeung negara aing deuk nyukseskeun sia aing mah teu hayang dibere ku sia komo leutik mah. Kira-kira tah nu tim sukses mun teu dibere duit teu dibere motor daekeun teu nyana nyukseskeun. Tuh kan, sia keneh kan nu ngajawab. Aing mah nanya doang. Berarti sia tolol. Nu tolol teh sia tah aing eta. Tolol kabehan lah nya. Tuh kan. Eta kos kitu. Diri urang geus dipegat-pegat aya Allahan. Atuh lamun Allah geus ngancik, urang teh pan ngobrol jeung Allah disebut ilham, munajat ka Gusti Allah, salat mah buktina. Urang teh kan ngobrol jeung Gusti Allah. Seakan-akan, seakan-akan ngobrol jeung Gusti Allah. Cek Gusti Allah geus di hate sia teh eueuh nanaonan ngan aing doang sing hade sia jaga aing ku sia. Eta kan bahasa Gusti sebenarnya menang Allah ngan eta teh jangka urang ka makhluk. Sehingga ada ketika aya ya ketika aya deleueun awewe susuna gede. Cek Gusti Allah, ulah di deuleu haram. Haram ulah deuleu perem. Minimal sabelah lah perem. Berem. Ngadenge suara-suara. Ulah didengekeun, pan sia mah keur jeung aing. Ulah begitu deuk lempangkan. Eta mah teu diridoan ku aing. Tuh, kan dijaga. La yazalu abdi teureuleureun hamba kaula yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu, sehingga kaula mika cinta. Wa idza kuntu ahbabtuhu, di mana kaula geus mencintai hamba kaula, kuntu sam'ahu wa basarahu. Aing lah nu jadi celikna dijaga maksud aku Gusti Allah ketika aya neng nong neng nong cek Gusti ulah dijaga ku Allah. Ketika aya deuleun pan aing mata sia aing teh ngajaga ceuli sia ulah di dalam ulah di denge ulah ka ditu seakan ngobrol ka urang jeung Gusti Allah. Dijagaan urang ku Gusti Allah ketika aya naon berangkat. Ketika geus mah jadi langsung bae ilham ti Gusti Allah. Ieu kalbu jeung Gusti Allah timbul hal bakal berbeda. Lantarannya nama engke peuting teu sare dina sarena ngan zahirna hungkul loba nu katipu. Timbullah hal ketika berangkat lain deui ketika naon lain teu karti ku urang. Kamari ieu buh Habib Lutfi Nelepon cenah urang ziarah ka ditu ke mana ka Syekh Maghribi. Siap. Berangkat hari Rabu, berangkat geus aya 100 leuwih mobil geus sarariap, malah geus aya nu di jalan tol, malah geus aya nu datang ka ditu nungguanna di ditu. Tiba-tiba cak Habib Lutfi, nggak jadi hari ini, besok aja habis johor. Emang kenapa, Bib? Ya itu Habib Syekh Maghribinya nggak ada, dia lagi keluar negeri. Yo. Ceknya nah. Atau dia bisa nyahoan ka luar negeri segala ke mana? Kok bisa kos gitu? Wallahu alam, memang kos gitu Habib Lutfi mah sarua jeung Gus Dur. Gus Dur teh kapan ketika dek ziarah di Yogyakarta, pas perjalanan balik cek Gus Dur. Balik lagi cek anu nuturkeun, ini bagaimana, Gus? Udah, pulang aja. Emang kenapa? Nggak ada. Apa bisa nyahoan aya jeung euweuhna? Engke urang ge nurutan deh kos kitu. Darah ke Banten, balik, kurang nggak ada Syekh Maulana Hasanuddinnya. Malah Hasanuddin nggak ada, lagi ke Amerika. Udah, cari Hasanuddin yang ada aja, cek urang. Bisa, bisa dibobodo, bisa dibohongan. Nyana-nyana urang-urang. Ngan nyana mah atuh geus kos itu. Kumaha emang? Ih, nyana mah teu jadi beban. Naon sebab? Keur ka Allah. Lamun keur ka Allah mah siap digorengkeun. Aing mah digorengkeun ge los jahat aing mah keur ka Allah. Urang mah kulantaran teu siap digogoreng ku makhluk, lantaran aya hayang di alem ku makhluk. Urang mah penuh pertimbangan, ahli Allah teu pernah kos gitu. Ih, gorengkeun ku sakabeh dunia aing mah tetep bae aing ka Allah. Puji ku sia aing, aing mah tetep bae ka Allah, teu robah dipuji jeung digorengkeun persis kos gunung bae. Gunung teh kumaha? Mantak al wali kal jabal, wali mah kos gunung. Kumaha gunung? Ditumpakan ku parawan sugan seuri janten. Ditaekan ku nini sugan jejebris janten. Ditaekan ku nu susah sugan nyana jejebris henteu, ditaekan ku nu sugih sugan ihak-ihakan seserian henteu. Tah, wali mah kos kitu, datangan nu susah kitu bae, nu sugih kitu bae. Didatangan ku nini kitu bae, ketika didatangan ku parawan atuh nini nini kitu ku kumaha tuh komo ku parawan. Ayalah setik bae mah. Atuh sia masuk kitu bae sih boloon. Oh, jadi geus bae. Kal jabal kos gunung bae kitu-kitu bae. Habib Lutfi bae lantaran digorengkeun teu sieun, dipuji teu sieun nya mah. Iya tuh lo sia ngegoreng-goreng aing sadaek teh sia mah seuri bae. Gus Dur digorengkeun, wow, ku santerona digoreng. Apa pernah ngabalas ka gorengan? Henteu pernah Gus Dur. Eueuh nu di dalam hiji Allah. Gorengkeun ku sa Indonesia, ulah sa Indonesia, sadunia ngagorengkeun. Ih atuh los, bodoh sia sia aing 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 wajah kerja Allah. Aing mah teu penting ka sia jeung teu boga perluan ka sia, sia nu perlu ka aing, aing nan teu perlu ka sia, atuh kumaha aing bae cak nyana. Nyana mah nyana bae geus. Teu pernah benta ka jelema, teu pernah hayang ka makhluk. Hiji Allah geus teger jasa. Gorengkeun urang benci ka nyana, malah urang anu tidak agor bakalna. Ya teu jadi mah ka Allah, aya Allahan di dirina, ulah sembarangan. Awas. Urang benci ka wali Allah. Urangnya hina ka wali Allah. Awas, pancekus ya Allah. Awas ya. Aing anu ngahancurkeun sia bakalna. Masya Allah. Eta lah kahesean wali. Wali mah kos kitu, ih, batal batal wae. Nanti aja katanya minggu depan. Nyaho bener nyaho henteu. Cara nggak bohong, lain nggak bohong, geus kos kitu bae nya pikiranna keur. Sanajan keur cicing bae ge kieu bawa pikiranna keur kumaha? Keur jeung Allah. Nu mantak geus kos kitu bae. Hal ngaranna iker nyaritakeun hal di mana geus aya hal geus aya kagus hiji nikmat. Salat teh ge ngeunaheun nikmat teu bisa eta teh ku urang dituturkeun nu kos kitu mah. Keur aya dina hal nu wajar-wajar tuturkeun, nu teu wajar ulah. Geus kadinya mah bakalna kadeuleuna Allah bae. Nah, kuari nyekel gitar. Begadang. Tapi geus ka Allah pikiranna. Nyekel organ ka Allah pikiranna. Nyekel alat musik geus ka Allah. Ulah dituturkeun kos kitu nama dirina bae. Haram ulah jaritakeun haram. Ulah heulanan. Cek syariat mah haram haram bae, urang matlakeun menurut syariat haram haram bae. Nyana ge moal nanaon ieu. Ya aing mah teu ngajak ieu ka sia, ieu mah aing. Nyuling nyuling aing, ngorgan ngorgan aing, ngagitar ngagitar aing, sia mah ulah milu ka aing. Aing mah keur jeung Allah. Da diharamkeun sote alatul lahwi lantaran liyudilla an sabilillah, nyasarkeun kana jalan Allah. Sebab pada umumnya 99,9% euweuh jelema ngagiter bari zikir, euweuh jelema organ nyekel organ bari zikir. Ketika orang bisa ngagitar, zikir ka Gusti Allah cara Rumi. Tah, lamun di urang aya deui kitu, Yusuf jeung loba-loba deui lah, loba-loba deui wali-wali Allah. Henteu ngajak ka batur, dirina doang sorangan ka Gusti Allah, ngan kadeuleu ku batur, batur nurutan. Ieu atuh ulah nurutan aing, cak aing mah aing bae. Geus hese hese jada baca geus aya di alam nu kabir. Urang aya aya anak di alam sogir. Ketika urang deuleu nu kos kitu, alam sogir urang gerak haram tamah alam pikih mah alam sogir. Dedelean dedengian diatur ku pikih, alam sogir ngaranna. Ketika urang geus asup ke alam kabir, euweuh nu teu meunang satungtung ka Allah. Ngan urang ulah ceramah model kieu, ieu mah keur ngaji, ieu mah keur ngaji. Sia sia ada ceramah model kos kieu ditampiling sia ku aing. Lain ya mah keur carita alam nu itu, nyaritakeun kajadian alam nu itu geus beda bakalna, lain deui engke. Sebab bagusan keneh tafakur dibatan jeung salat. Teu kudu salat geus asup ke alam eta mah, sebabnya nama hakikatna napas teh geus salat. Hakikatna nyana napas napas teh salat cenah mah geus Allah bae. Deuleu Habib Alwi, Habib Alwi satarajang disungserikeun ku mah nya ngalirik. Deureuh samun teu gubal gabel gede mah gede deh. Atuh biasa bae nya mah. Atuh Habib mana aya nu leutik jagal BKB mana tuh. Tah eta mah jajan biasa bae atuh. Pikiranna keur di mana? Disangka edan, ya henteu, kadang-kadang nanya ka urang ngobrol. Disangka teh edan, ya kosu edan. Ih, atuh sia ulah neuleuh aing, sia mah sia bae, aing mah aing bae keur jeung Allah. Atuh kunaon sia neuleukeun aing? Sanunita sia neuleukeun aing cak Habib Alwi. Ngarugi-rugi. Atuh sia bae urusan aing mah aing, sia mah sia. Cenah teh akur jeung pikir sia bae miki ulah sok ngurusan-ngurusan aing. Ya aing mah keur jeung Allah, dek dikukumahakeun mah aing mah jeung Allah bae. Atuh kos du edan, atuh kos edan ku aing bae. Atuh sia kudu ngaosok ngakos-okos. Tanya ka aing edan apa henteu udah okos-okos. Moal ngarti. Da eta hal. Hal nikmat salat eta. Nikmat salat teh ngeunaheun Allahu Akbar keur jeung Allah. Aduh ngeunah zikir ngeunah. Ulah-ulah maca Quran ngadengen nu maca Quran ngadenge. Ngadenge nu maca Quran teh, nu maca Quran aya ikhlasan karasa. Nu maca Quran teu ikhlas karasa. Nu maca Quran riakna gede karasa. Karasana di mana? Wallahu alam. Di bulu-bulu. Jadi ngadengekeunna lain ceuli ieu, tutupan ceuli ieu bakal kadenge bae. Kok kumaha geus aya di alam nu itu, Pak. Geus aya di alam nu itu, geus kadenge we ngeunaheun. Antara nu ikhlas, anu setengah ikhlas, anu teu ikhlas karasa. Kadenge ngeunaheun, teu kudu maca. Mantak lamun ahli Allah mah keur maca Quran ngeunaheun jasa, ngadenge nu maca Quran eureun. Ngadengekeun itu bae karuan ngeunaheun jasa. Nikmat jasa. Masya Allah. Engke ka belah dieuna ngadengekeun suara manuk. Suara manuk teu kudu maca Quran, manuk teh keur maca Quran, kadenge ku nyana zikir. Purukutut tut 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 tut. Eta teh Allah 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 Allah. Si ada sia kayak nyepertikeun buru kutut sia kitu deui. Tampiling sia ku aing. Ieu pada dengean di alam itu nu mantak bisaeun. Ba'dul Arifin nyaritakeun suara bangkong teh kitu zikirna, suara jangkrik teh zizikiran anu, hayam teh zizikiran anu. Pan aya dina kitabna Ba'dul Arifin ngajelaskeun nu kadenge kunyana hewan-hewan teh kadenge, oh itu teh kitu diakurkeun jeung babaturan nyana. Kadengena ku sia bangkong mah anu, kadengena suara itu kumaha anu, akur jeung aing. Wali jeung wali ngobrol, lain ngobrol cara kieu, dari hati ke hati. Masya Allah, dari mata turun ke hati, timbullah cinta. Gusti Allah, aku ge gaji ka mana telol. Alam sogir lewat alam kabir timbul hal nikmat anu aya. Hal teh naon? Utusan Gusti Allah. Maksudna naon? Ieu teh sebagai tanda bahwa nyana diangkat di alam eta, dibere ku Allah rarasaan. Rasul hal teh rasul, rasul teh utusan Gusti Allah, tek tah dibere sia karomah teh sebagai tanda bahwa nyana ikhlas, maunah saya sebagai tanda nyana ikhlas. Dibere ku Gusti Allah karomah, nyana nama embung teu mikir-mikir karomah nu mantak bebeja ka Gusti. Lain ieu nu dimaksud ku abdi mah, Gusti. Heuh, kajeun sia teu maksud karomah, ngan aing mere ka sia karomah supaya sia tambah mantap jeung tambah yakin. Sakumaha Rasul dibere mukjizat, sia dibere karomah. Embung abdi mah, Gusti, aing nyaho sia embung ya, sia mah hayang ka aing, ngan aing deuk bere ka sia. Aing urang mah pan diwirid supaya timbul karomah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya hayyu ya qayyum, Allahu latifum bim baru. Ya bak ya bak ya bak ya bak ya bak. Ah, mulai guys. Siap main bola. Main bola kacapek. Diadu ieu ieu, diadu ieu, diadu jeung saha bae itu nu ringsek. Bola ditendang ku nyana ajur. Ajur boces bae. Ganti bola, ganti deui. Tembak deui ku nyana. Tes. Kabeh bingung, wasit bingung. Kok bola asal kena suku sia bitu. Aya bak di dia ieu. Ulah-ulah nanaon sia, awas ditajong ku aing sia. Ujianana soek sia. Sungut sia teu ditajong ge soek ku aing. Dah, coba ku sia ye diganti ku batu. Batu dipake main bola. Batu bisa pakai main bola. Eta wiridan nu tadi direkamkan ku sia sih ada tah. Kan moal dibere carana ku aing. Wow, atuh carana nu hese ge. Tah, jang nyepak kafir teh kos kitu. Dicoba pakai batu, batu gelondongan, sepak, dia ringsek suku. Oh, kan karomah kan, lain karomah sama hikmat sama kos gitu mah. Bisa diturunkan sama ke batur, ya wirid ku sia, asal sia bane kukudang ka aing. Kukudang naon? Sapi, dia geus tah ojol tah ilmu aing jeung sapi tuh. Eta mah ilmu hikmat apa kos gitu mah, ilmu jurig dah mah. Pancana Al-Quran, Al-Quran ge bisa jadi teluh, bisa jadi teluh. Aya awewe teu daekeun dibere ini raaitu ahada asyara syamsa wal qamara li sajidin. Itil datang. Ya, jadi sihir eta kos kitu. Masya Allah, lain ieu mah ngabedakeun karomah mah lain kitu, embungeun nu bogana. Barang ditembak der meleset. Gusti pan ieu meleset, aing mere ka sia supaya abdi mah teu maksud, abdi hayang ka Gusti kajen, aing mere ka sia. Siana mah embung. Nyana embung kanyahoan ku batur besi kanyahoan aing ditembak meleset. Aing urang mah lain tuh. Deh. Ngebul. Tuh kan. Cisoka. Beak pelor aing sabaraha dus beureun. Beak datang ke bengkel hese neangan pelor. Gara-gara dihakan ku aing kabeh. Beda antara karomah, nyumput karomah mah. Mantak asal geus kanyahoan bae karomah nak ngadoa ka Gusti. Gusti, teu dimaksud karomah, faqbidni ilaika ghairu maftunin. Maotan bae abdi mah maotan daripada kanyahoan ku batur adi berkaromah. Gelek maot. Gitu ayo urang mah lain deui ya tuh bau didatangan. Anu teu kahujanan teh cer bejana kamari ante. Saha deui. Atuh bibi anu teh atuh pan biar bentrok jeung pasakina aju pan pulang aju minta cai ka ente minta doana aju nyana nirik bae tuh. Ulah di kakarake eta. Can sakumaha tah mah. Di Indonesia ken nu ka luar negeri kudu datang deui ka dieu. Bo tah ngomong luhur jasa. Naik naon, naik kapal tuh pokokna mah dikemat ka dieu geus aya jin khusus nu mawa ka dieu. Atuh nginjem jin bae jang ka Mekah sia deui. Sok luhur jasa alikmat betolol luhur jasa ngomongna. Masya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ieu keur teh sasak nembe aruih mata bontotna ge loba jasa tah. Bontot dijadikeun dalil ku nyana tah. Bontot tah tamu malulu tah, bontot tah. Jadi pici pugu nu geus bulan kamari dihiji-hijikeun ku nyana. Alikmat mah bego. Teu meunang dipicunan bontot sampai pada loba tamu mah tolol. Ahli Allah mah justru embung kata tamuan, ribet. Kahalangan zikir ka Gusti Allah, kahalangan maca Quran ka Gusti, kahalangan tafakur. Mun bisa mah ulah, ulah kata tamuan ngan Allah mere bae. Nyana usul ka Gusti Allah. Gusti, ulah dibere tamu abi. Ai sia ngadoakeun hamba aing geus embung, cak Gusti Allah. Geus embung pan sia mah ku aing dipilih jadi hamba aing, kakasih aing. Sia dibere tugas pang doa-doakeun, sia geus embung ngadoakeun. Awas ya, diancam. Oh, ulah tuh Gusti atuh kos kitu mah. Tugas sia mah ngadoakeun doang lantaran sia geus jadi kakasih aing. Geus ke ku aing dikirimanna macam-macam. Ti subuh keneh geus aya. Berang geus aya, engke waktu hees datang aya. Peuting ka karakela digedor-gedor. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aya saya deuk kalahirkeun anak. Ada kumaha deui coba ieu. Ye. Aya deui, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Saya buka ye kiai lawang. Saha heula saha? Awewe sia mah. Oh, abdi awewe ye buka lawang. Ya heula sia beusi kuntilanak lain. Saha abdi diusir ku salaki. Wah, kos kitu onam. Teu nanaon, ditolak tencan. Aduh, macam-macam. Embung ge dikiriman bae ku Gusti Allah. Nah ieu hal wa iza auda di mana Allah geus titipkeun ma fihi hal. Aqama Allah netepkeun sebagai rasul. Tanda bahwa nyana geus diangkat ku Gusti Allah, ulah kabita kuha. Ulah kabita. Fala yatma'u fi dawami. Ulah kabita langgeng. Lantaran bal istagna billah, cukup bae ka Gusti Allah min kulli syai tina segala rupa. Falaisa yugni kanhu syai'un, euweuh nu nyugihkeun ka anjeun perkara. Eta mah kos kitu mah utusan Allah, urang dikiriman surat. Dikiriman surat ya ku atasan urang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya abdi di mana? Utusan ti ditu ti atasan bapak. Oh, aya naon? Aya surat. Heuh, geus geus ulah ka mana di dieu bae. Tak utusan teh ulah di naon kitu garana, ulah diantep ke didinya bae, dek balik mah balik bae. Ulah kieu ya, geus ulah ka mana di dieu bae nya. Sapoe, 2 poe, 3 poe, sabulan tolol tuh urang. Ita ge utusan Allah hal teh antepkeun dek indit mah indit bae kajeun. Ja urang nama keur jeung Allah, dek ka Allah, geus datang ka Allah. Eta mah aya utusan ti Gusti Allah, ulah haju disekep ku urang, terus bae ulah antepkeun kena indit. Kok bisa kos gitu? Nah, urang mah kabita dek kedatangan Tuan Syekh Abdul Qadir, dek kedatangan kitu Kangjeng Nabi Khadir bae urang mah bunga. Bunga, bunga mah bunga bae, tapi tetep bae ulah aya leuwih bunga tibatan Allah. Sebab naon? Atuh malu kene. Makana aya anu embungan kedatangan Kangjeng Nabi Khadir, embungan. Aya anu bebeja utusanana isuk Kangjeng Nabi Khadir deuk ka dieu, ulah cek waliullah. Kangjeng Nabi Khadir kan teu kudu. Teu kudu. Tilu kali nyana Kangjeng Nabi Khadir bade silaturahim teu kudu. Kaget nyana batur mah di mana dek kedatangan Kangjeng Nabi Khadir teh bunga eta mah henteu. Geus beres bebeja deui ka Kangjeng Nabi Khadir, padahal mah teu kudu kitu, ngan eta mah keur carita bae kos kitu. Kangjeng Nabi Khadir teh ngutus heula isuk deuk ka ditu, padahal teu kudu kitu wali mah. Nya mah keur nganyatakeun hiji waliullah embung kedatangan Kangjeng Nabi Khadir. Ditanya deui, "Mama, dek kedatangan Kangjeng Nabi Khadir bu embung?" Kudana makhluk, mama mah keur jeung Allah mah. Oh gitu atuh, Nabi Khadir makhluk keneh naonan, mending keur jeung Allah nikmat hal keur wejena luhur jasa. Geus teu kabita ku makhluk. Tah ieu ge hal teh anu datang ka urang sebagai kiriman utusan. Atuh dek indit mah indit bae, ulah ulang ulah rindu ku eta, teu kudu ka Allah bae urang. Nah, nu mantak cek dina hikam, cek dina hikam, wa fil hikami la tatlubanna wallahu a'lam.